Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi faddalana ala katsirin min ibadihil mu'minin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Zairin zairat sadayana, alhamdulillah urang ayeuna parantos aya di lokasi kahiji di ziarahan kurang nyata Makbarah Sunan Gunung Jati. Nah, ibu Sunan Gunung Jati teh nama aslina Syekh Syarif Hidayatullah. Kudu geus katalar di monya tah. Tinggal bade ziarah di bae. Tapi da pohon ibode. Nama aslina Syekh Syarif Hidayatullah. Anjeunna putra dari Nyi Mas Rara Santang sareng Syarif Abdullah. Jadi silsilah atau napi asal usul Syekh Syarif Hidayatullah. Jadi ceritanya kenapa bisa lahir Syekh Syarif Hidayatullah. Awal mulanya Prabu Siliwangi menikahi Nyi Subang Larang, gaduh putra diantawisna Pangeran Walang Sungsang, Raden Kian Santang, sareng Nyi Mas Rara Santang. Nah, saparantosna masuk Islam, eta Pangeran Walang Sungsang sareng Nyi Mas Rara Santang berguru ka dieu ka Cirebon ka Syekh Datul Kahfi atau nabi Syekh Nur Jati anu makamna di seberang itu. Saat berguru ka Syekh Datul Kahfi, akhirna ku guruna ku Syekh Datul Kahfi eta Nyi Mas Rara Santang sareng Pangeran Walang Sungsang ditiwaran angkat haji ka Mekah. Kata Syekh Datul Kahfi, kamu sudah saatnya berangkat haji ke Mekah. Akhirna Nyi Mas Rara Santang sareng Pangeran Walang Sungsang angkat ke Mekah melaksanakan ibadah haji. Salami di Mekah anjeunna bukan hanya sebatas ibadah haji, tetapi berguru deui ka Syekh Bayanillah. Anjeunna merupakan adik dari Syekh Datul Kahfi, karena Syekh Datul Kahfi itu asalnya di Mekah, tapi nyebarkan Islam di dia di Cirebon, jadi minggal di Cirebon. Jadi salami di Mekah, Pangeran Walang Sungsang sareng Nyi Mas Rara Santang bermukim sambil masantren sambil berguru ka Syekh Bayanillah nu aya di Mekah, adikna Syekh Datul Kahfi. Lama-lama tinggal di Mekah, ibadah haji dan ngaji di sana, ternyata kapendak sareng jodona Nyi Mas Rara Santang teh da geulis putri raja Prabu Siliwangi. Anjeunna kapendak jeung hiji raja Mesir namina Syarif Abdullah. Akhirna tatapan pertama Syarif Abdullah ka Nyi Mas Rara Santang, timbullah benih-benih cinta. Akhirna kumaha? Nikah Syarif Abdullah teh ka Nyi Mas Rara Santang di Mekah. Nikah lagi di Mekah. Saat nikah sareng Syarif Abdullah raja Mesir, akhirnya Nyi Mas Rara Santang dirubah namina jadi Syarifah Mudaim. Awalnya namina Nyi Mas Rara Santang digentos jadi Syarifah Mudaim. Saat nikah jeung raja Mesir diajak mukim ke Mesir jadi permaisuri di Mesir. Akhirnya terus jantan permaisuri di Mesir, rumah tangga sareng Syarif Abdullah, akhirnya hamil gaduh putra namina Syarif Hidayatullah. Santos Bu, lahirnya di mana jadi Syarif Hidayatullah tadi? Mesir. Kenapa make nama Syarif? Sabab turunan di Syarif Abdullah. Itu jadi marga kalau bapaknya Syarif, anaknya juga Syarif. Kang Aib di urang masuk dipanggil teh di urang mah. Jadi itu kan ada Syarif Abdullah, mun istina Syarifah, takut gaduh putra jadi Syarif Hidayatullah. Menginjak usia remaja kurang lebih 18 atau 20 tahun itu Syarif Hidayatullah saur ibuna ji anjeun gerak belajar agama ka Mekah sareng ka berbagai negara ke uihna ulah uih ka Mesir tapi uihna ka Cirebon tepangan kua anjeun di Cirebon bantuan nyebarkeun agama Islam di Cirebon. Akhirnya Syarif Hidayatullah dari Mesir berangkat dulu ke Mekah. Di Mekah teh belajar ilmu agama, terus belajar mampir ke Singapura, kemana, terakhir di Indonesia mampir, bukan terakhir di Indonesia barang mendarat di wilayah Nusantara. Syarif Hidayatullah berguru ke Pasai, Samudra Pasai. Saat berguru di Samudra Pasar, Samudra Pasai, akhirnya Syarif Hidayatullah berlayar di Surabaya ke Ampel, berguru ke Sunan Ampel, Raden Rahmat teh Sunan Ampel. Jadi muridna Sunan Ampel. Sunan Ampel teh sesepuhna Wali Songo, guruna para Wali Songo. Saat berguru ke Sunan Ampel, Syarif Hidayatullah uih ke Cirebon.
Begitu wih ka Cirebon disambut ku uwana nyaeta Pangeran Walang Sungsang. Nu sok disebut Mbak Pusangha. Nah, Pangeran Walang Sungsang ini terus gaduh raja, terus gaduh kerajaan. Akhirnya Syarif Hidayatullah, seorang pemuda anu ganteng, gagah, juga pinter, ahli ilmu agama, ahli bela diri, ahli segala macam ilmu. Akhirnya disambut baik oleh Pangeran Walang Sungsang, diberikan jabatan untuk mengatur masyarakat. Akhirnya Syarif Hidayatullah berdakwah kaditu ka dieu nyebarkeun agama Islam. Salah sawiosna wilayah nu dikuasai ku Syarif Hidayatullah dina nyebarkeun agama Islam adalah wilayah Jawa Barat, Jakarta sareng Banten. Maka disebutnya wilayah Pasundan, eta wilayah kekuasaan Islam Sunan Gunung Jati. Akibat Syarif Hidayatullah begitu hebat luar biasa, pimpin masyarakat bisa, perpolitikan dikuasai, agama dikuasai, siasat dikuasai. Saur uwana geus tong dikabaturkeun, akhirna dipulung minantu ku uwana ditikahkeun jeung putri uwana. Jadilah istri pertama dari Sunan Gunung Jati adalah Putrati uwana Nyandira. Dan heman dikabaturkeun mah alus mah gitu nya. Mun goreng batur ge mau dipulung gitu. Aing halus mah pada mulung keluarga gitu. Jadi akhirnya ditikahkeun sareng putri uwana jadi penerus kerajaan di wilayah Cirebon. Alhamdulillah. Terus nikah sareng putrana anjeunna langkung leluasa nyebarkeun agama Islam, memperluas wilayah kekuasaan leuwih ka Banten. Di Banten anjeunna sampai menikah di putri bareng Bupati Banten. Terus gaduh deui putra Maulana Hasanuddin jadi Sultan Banten. Kan diterangkeun di Banten ka urang berziarah. Alhamdulillah. Salah satu dakwah Sunan Gunung Jati yang sangat populer adalah mendirikan masjid-masjid. Seueur masjid-masjid peninggalan Sunan Gunung Jati, salah satunya Masjid Sang Cipta Rasa. Maya di daerah Kasepuhan gitu. Kemudian mendirikan pesantren-pesantren sareng anjeunna senang menyantuni fakir miskin. Nu matak salah satu wasiat Sunan Gunung Jati kangge urang zairin zairot adalah ingsun titip tajuk lan fakir miskin. Kaula nitip tajuk jeung fakir miskin. Naon tajuk teh? Tempat ibadah fakir miskin jalma fakir jalma miskin. Jadi uwih ti ziarah ayeuna teh singgara tol ka tajuk, ke tol ka masjid, lempang sampean lengkahkeun. Ulah aing ngalengkah ti lembur ka Cirebon bisa, tapi aing ngalengkah ka tajuk ka masjid berat. Aya nu kitu? Aya meureun. Nyeri tuur ka masjid ka tajuk mah hari ka pasar ka mall mah kuat. Ka urang ayeuna jauh-jauh lempang ka Cirebon, tapi ka gunung ge dijunjung. Coba di lembur lengkahkeun sampai urang ka tajuk. Jadi bukan hanya mahabbah ke Sunan Gunung Jati, tapi amalkan wasiat Sunan Gunung Jati. Titip tajuk masjid parinuhan, kemudian fakir miskin disantuni, sing peduli kata tangga anu miskin, kata tangga anu fakir bisi teu bogaan sangu kiriman. Insyaallah ya seperti itu. Jadi mudah-mudahan kurang saya bisa ngamalkeunna. Jadi kesimpulanna nu diziarahan ku urang teh Sunan Gunung Jati nami aslinya Syekh Syarif Hidayatullah, putra dari Syarif Abdullah sareng Nyimas Rara Santang atau Nabi Syarif Mahmudain. Sakitu panginten ka hartos sadaya ka hartos. Siap ngamalkeun wasiatna siap. Siap ka tajuk siap. Siap ka masjid siap. Menyantuni fakir miskin siap. Insya Allah mudah-mudahan manfaat barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.